Tiubing angin hanjrah ruhin puspita sumawur ganda kongas tumaduk ingkrang manduk inggrang asu gerjit teng asmara handiran pejuang pikiran tuna lampah eta para pasukan Hastina anu gagal miluan sayembara di nagara Purba Kancana yen orang tenden dihandelem siang tunda dihanjuang siang tenen batan samperen tunda batan alaun inggih kacarios di nagara Amarta Raden Gatot Kaca salaku lurah tamtama nagara anu biasa ngayakeun patroli di sabudeureun nagara Amarta nguriling ka tepis miring anyaclang kabet kapadesaan bisi aya rahayat anu kamusibahan murah nulung kanu butuh murah nalang kanu susah ngajait anit anu titeleun ngahudangkeun anu labuh jeung nyaangan anu poek dangu-dangu Raden Gatot Kaca melirik busanane Gatot Kaca jamang mas murup susun tiga sumping mas rineka hulur-hulur ngangkem teras maraji jamang susun tiga gelung cupit siwa prahasta huncal kancana alas-alasan kancing garuda mungkur simawe raksukan kreang antakusuma pangawasane oranana braja hingkang tumbawa simawe sinjang wasunona suasane wancit ngajat boten jat geting ngawonten hujan daten kahujanan ngawonten panas datan kapanasan simawe tarumpa carama pangawasaipun bisa mabur tanpa heula cangcut tariwana cangcut pangawasaipun wong ngacip-cip kayu beda ing lasat budaten geganda mencat kadia macan-macanan adea sinjang sajatining ayang manjat matra kang lumangpa sinjang mana utama tanggung jawab kanagara dinala budi bebela kabela dinagara
Satriana Basa Bante Bebenteng Negara Ketut Kencang Satriana Ketut Kencang Satriana jadi pelabana Perwira Nusantara jadi bebenteng negara Ibu bos
lali kapur wadumadi Purwadumadi Soko merasa kawasa lali kapur wadumadi Raden Gatot Kaca maksanya tanah ngamankeun ieu nagara amarta katut eusina itu kaayaan anak dina waktu harita tunda lapeta nyatana urang nyariosan di satengahing marga Raden Arjuna Tapeng di mana gerdong? nuju bingung temang tung susah mana taya sudana anu kautus nyatana ku Prabu Yudhistira kangge milarian jamu sayang kalimus ada anu dina waktos harita nyatana jamu sayang kalimus ada teh ilang di negara Amarta. Atuh Arjuna sapamedali pun Raden Arjuna maksad ngajugjug milarian jamu sayang kalimusada kitu kayana. Aduh, kedah kumaha ye kaula milariana. Kedah ka mana? Kampret bojong manuk. Oh, kampret bojong manuk. Kakulon kakaler kawetan oleh taraya tos dipilarian ku kaula. Dedeh teuing kedah kumaha deui. Raja
urang reuleuh heula sakedap kanca. Saya Dato Aden. Sekarang redang unggeran kesenian kebudayaan jasana sanes sumayan pokoknya jadi hiburan ngaraket jadi patokan utama, jadi patokan utama. kurang kampung Yuda nyalarin kene ujung Kenapa kasasama ibu mas nyalarin kene kebe seorang aturan ibu bos kemah wirah makapayun Sumpah kanu kawasan tat nohoraga Dai karatina hukumna pinasih sampurna ampun Om Aji Om Agung kemuliaan keur manusia tekad ucap hirupna sabar darana aya pancabahya kurasungsi diri kepribadian ampun cep dalami barimu hati nu surti jalan kerahayuan jalan kerahayuan kumalar di pawanangan kedana jadi ulahnya kawonan sabab tuh Widi pangeran ulahnya kawon sebab Widi pangeran ulahnya kawonan sebab tuh Widi pangeran kamalang tadarek angkat ukuntin nah hati malin sanajan dipabalangkan kegagalan
setengah marga tenira aga setengah marga ya setengah marga Nirakangan dika Dipati Arjuna ladala kanca geus meunang sabulan kaula ku kurilingan yen yang jamu sayang kali musada teu kapanggih ku diri kaula ieu kanca bingung temanggih tungtung susah manah daya sudana kaula kedah ka mana milarianana sabab lamun teka pendak ieu teh tanggung jawab kaula salaku adi panengah ti raja kaula Prabu Yudhistira. Aja nah itu teh aya jalmi ka dieu asa wawuh kaula teh kanca asa wawuh ya kaula ama residorna ama anjau nah siga sarasi anger Yun ama Yun alah aya di dia kabeneran cocok cocok pisan cocok asa bobok manggih gorowong ayak cukang kermentas ya deh kek angger nah angger teh geuning ieu sosorangan aya di tengah leuweung kek nah ieu amat teh aya di dieu geuningan Rama Guru nama tes di mana ya teh Rama Guru ditanya teh kalau malik nanya deui ieu kapan amah heula nu nanya teh bieu ka hidup teh ieu hidup teh pugu-pugu aya di tengah leuweung ieu keur naon ieu teh hah keur naon ieu rek ngajang atawa rek naon ya bawa-bawa aja keur neangan rangda ieu jelema ieu mah da sieu mah geus katelah beuki kawin sieu mah asal loba rangda we aya di tiangkeun di jugjugna jauh oge sieu mah aya naon di angger kapuguh ka dieu anu mawi ama kaula teh keur meunang kabingung nah biasa nama atuh raja mah atuh jelema beunghar mah teu bingung nu mawi ama ieu teh tinggal nagara Amarta teh nuju kailangan pusaka nagarana naon pusaka nagara leungit kembang jamu sayang kalau musada kantenan ama aduh geus lila kajadian anak angger parantos aya sasasi langkung mah bahaya ieu kade Jun nu matak ari miara jelema miara rakyat teh sing taliti ulah gagabah ayeuna mah jadi pamimpin teh lamun nyensus masyarakat teh kudu jelas sebab masyarakat ayeuna mah najan sumuhun daud di hareupeun urang teh kadang-kadang ditukangan mah sok ngeurepan di hareup mah jika nu ngadukung ka urang tukangeun ngagebruskeun kapan geus dibejaan ku ama oge tiba heula kade eta ngingu jelema anjeun salaku raja salaku pamimpin di Madukara tangtuna oge meureun komo di nagara Amarta sakitu gedena nagara Amarta pasti aya oge rakyat anu teu satuju tangtos dai pro kontra tos biasa aya rakyat anu sirik ka nagara
mau karena senjata pusaka buarek diganti merenang pusaka nate buarek diganti buarek disesuaikan atau kumaha teuing pokoknya mah Luka bade diical lah. teuing dek digadekeun merenang pusaka teh pakai modal nah leres ieu teh ama piraku aya rakyat kaula nu sakitu balageurna piraku rek niat jahat ka nagara ngaranna jalma mah teu bisa kitu tetep kudu hati-hati kaula parantos naroskeun kaunggal dukun teu aya nu matu kaunggal tabib teu aya nu wacis ama moal bisa kan kitu mah moal sanggup anu kitu mah iwal ti ama anu ngabogaan gelar dangiang kapan katelana oge dangiang dorna urat bala-bala eta sok kudalang sok disalah-salahkeun tak kaula teh leres pisan ama niat kaula teh maksad bade ngajug-jug ka jajar sokalima parantos tadi kan itu dan sauna teh rama guru teh nuju aya pamaksadan ka nagara Purbakacana tuluy nya kitu we kaula teh ngabantun oleh-oleh naon nyandak ti Madura oleh-olehna loba teh nya kitu we sedang mahi keur ama saminggueun mah kabuki ama maka Jawa Ambon ulah poho aya dititipkeun di Padepokan nuhun dibejaan ku sangka dia dibejaan ku para santri ama santri nu ngabejaan ka ama leres ama ayeuna mah santri nepungan ama rek minta tulung ka ama kantenan bade nyuhunkeun tulung manawi ama uninga kinten-kintenna eta jamus layang kali musyadat teh ayana di mana lamun aya nu maling saha jalmana lamun aya nu minjem saha jalmana supados kaula gampil milarianana ulah nuduh kanu jauh ulah neang kanu anggang anu sok pipilueun jeung maneh saha nu tara jauh nu ngabdi ka maneh teh saha biasana nah salila ieu ama sok ngajerumuskeun da tara ama mah meureun tara ngajerumuskeun ilmu Arjuna menang saha sih Pak bisa mana jago mana menang saha kapan menang ama meureunan Yudhistira jago pedang menang saha menang ama meureun si Bima bisa ngagada jago ngagada menang saha si menang ama meureunan tiba heula ama sugan ngajerumuskeun kapan dawadan henteu ka Kurawa ngajerumuskeun henteu meureunan ngan satungtung maneh jadi raja lamun maneh masih ngukut jelema eta tah eta teh jadi benalu jadi cucuk riwet jadi penyakit henteu sadar maneh eta teh kitu-kitu teh mata-mata sok ngalaporkeun kelemahan-kelemahan di negara Amarta teh ka jelema eta pasukan-pasukan perang diteuneun di mana-mana tempatna eta anu ngalaporkeun teh iwal ti jelema eta anu tiluan maksudna teh kumaha ya ieu jelema teh ngarti wae ieu budak teh sakitu geus dicentrekeun jelema eta nu ngabdi ulum kumalu ulum kumaula ka maneh teh eta teh jelema teh cucuk riwut ngarti teu piraku Semar Badra nanya tah eta si Semar jeung anak-anakna si Cepot si Dawala
di provokatoran ku si Semar nita kasih cepot yang si Dawala anu mau nama si Dawala tah di hadapun majikan heueuh piraku da ku kaula taraka tingali dan sasasieu teh taya aya kamar tah atuh ngaranna maling teh Oh, berarti kayak aku. piraku maling rek bebeja piraku maling rek naon rek kanyahoan lamun kanyahoan mah maling meureun ngaranna ge lain maling bangsa tuh gitu mah piraku eyang nahal rasieu teh Semar Badranaya kalayan kulawargana si Cepot jeung si Dawala lamun teu percaya ka ama ya keur ceuli urang ngajar lamun kitu ku kaula moal diisuk pagetokeun ayeuna keneh ku kaula bade di borogot bade di parecitan eta pamit kaula atuh nuhun mangga sok-sok mangga gitu tuh kumujeng ya iya ngaranna politik taktis politik cerdas kumaha bae engke males beneran kasih Semar mah aing mau nyari hate kasih Semar nyari hatena mah geus kolot si Semar mah boga pamajikan geulis keneh saya teh jadi sidik sugan bae si Semar aya di paehan mah pamajikan anak ku aing sutiragen rek dikawin si Cepot di paehan si Dawala di paehan si Garing di paehan ngan aing meureunana aman sutiragen bari dikawin sok urang lalajonan sok mah itu kayana nyatana Raden Arjuna anu parantos kapangaruhan nyatana Uresidorna amarahna ngagudur-gudur saparantos nguping Semar Badranaya asa jinggalan Dawala anu parantos nyandak jamus layang kalimusada itu kayaanna tuna apa eta Raden Arjuna maksad ngajugjug Karang Tumaritis Tegal Gorowong urang nyawioskeun nyatana di hiji pakampungan di Karang Tumaritis Tegal Gorowong Semar Badranaya kalawan Asra Jinggalan Dawala jang sakedap-sakedapnya cu heeh lain asa hareng dedengean leuwat teh lesu biasa we wate di dieu teh kapapacena cik wa mah biasa we deuleu jang sacana urang sanuk-sanuk heula sakedapnya juga urang mipit amit ngalamenta deuleu jang tah urang sanuk-sanuk heula datang ka tingali tarang mundur ka tingali punduk deuleu Alhamdulillahirabbil alamin ti uasa para kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan khususna kanggo ka para panitia panitia penyelenggara acara Ruat Bumi pesta rakyat anu parantos diselenggarakeun ti kaping 30 saurang teh nya 3 dinten 3 wengi alhamdulillah katingali kurang sadena kompak deuleu masyarakat di dieu mah deuleu jang kampung seni Yuda Asri alhamdulillah tiap tahun ngulem desa para kanca ka dieu reug-reug pisan dina persatuanana dina kerjasamana antara masyarakat sareng para panitia sadayana khususna ka Bapak Lurah anu parantos ngarojong oge ka Bapak Dewan
sadayana para panitia hajat, sadayana kru-kru anu parantos ngalaksanakeun khususna ka masyarakat nu aya di kampung seni Yuda ieu. Mudah-mudahan naon anu parantos dicita-citakeun, naon anu parantos dilaksanakeun teh sing kenging kabarokahan, sing dikabulkeun, naon pamaksadan di lembur teh nya Jo, sing maju salalawas da kampung seni Yuda asri teh mudah-mudahan dilejang. Tiwa sapara kancang ngaduakeun aya sababaraha hiji penampilan tadi parantos disakseni ku oge dilejang, aya pencak silatna oge aya rampak beduk tah nu enggal teh aya rampak naon namanya teh rampak kokol sebat teh nya aya sabaraha kokol tadi teh 200 seur aya 1000 langkung alhamdulillah delejangan bagja pisan cios tadi teh dijantenkeun rekor murinya Cuk. Alhamdulillah parantos cios dijantenkeun rekor muri penabuh kokol terbanyak sareng beduk naonna ngabantuan nabuh kokol syukur mudah-mudahan sing ditingkatkeun deui, mudah-mudahan kapayuna dia aya ide sareng kreatifna ti masyarakat kampung Yuda aslinya Jo. Ayeuna kampung tahun kamari urang rampak beduk seueur, rampak kokol ayeuna seueur, alhamdulillah ngarojo. Mudah-mudahan sasi naon tahun payun urang bisa ngalaksanakeun deui dina acara ruatan ieu nya nya. DP-an teh ayeuna tahun payun. Ulang? DP-an teh ayeuna tahun payun. Oh, di DP-an kayaknya. Kokol nanti sabaraha awi eta tetanggal awi di taluaran deuleu. Kebonan mah. Aya meureun 2 kebonan. Ya? Lain asa tarari iseun kieu jang. Lain tadi kune didangukeun teh aya nu nyuhunkeun lagu ieu teh. Teh aya nu request. Hah? Teu apal kana lagu pangitna terapi kumaha ya teh nya? Keun bae. Ngan uama di direk nyumponan pamudut lagu ieu teh. Di pangersana Bapak Dewan Edi sareng Bapak Lani saurna teh. Hoyong nyuhunkeun laguna teh buah kaung deul jang. Buah kaung deul saurna teh nya. Sareng Apih Jalu saurna teh hayang nyuhunkeun laguna teh bongan anjeun. Saha anjeun saurna teh. Saha anjeun. Ya. Hayang diigelan saurna teh buah kaung teh ku si Cepot deuleu. Sok sauran ka dieu Akang Silaing. Si Cepot sina ka dieu keun uwa di dieu lah rek ningalikeun si Asra Jingga ye. Jang. Rame di mana rame? Tadi batur palura ieu makam di mana bae sih? Lain itu munding leupas talina euy. Akang mah hayang di parasmanan bae atuh. Munding leupas talina munding. Buru atuh. Rek dipeujit kamari gagal eta teh. Dari dipeujit teh teu teurak rek dikurbankeun uing kamari teh. Wah teu teurak mundingna teh sakti. Mencen wayahna meureun teu peujit eta teh hayang kene hirup meureunna nya. Akang Paksa we diingu deui. Akang. Neme teh aya pamunut lagu cenah hoyong buah kaung. Saha? Di Abah Jalu. Ti Bapak Dewan. Bapak Dewan Edi aya kene Bapak Dewan. Bapak Lani aya kene. Bapak Lani aya. Sareng Ibu Bos Gemah Wirahmah. Alah mantap sok lah. Beres. Buah kaung. Buah kaung. Dari tiap pihak Jalu mah saurna teh hoyong saha anjeun kayaknya saantosna buah kaung urang sangakeun saha anjeun. Sok pencet ka dinya. Hoyong diigelan ku sim kuring nya. Sok mangga sok pencet ka dinya pencet kenangna. Mangga Bapak Dewan. Sagakeun ka Bapak Dewan Edi sareng Bapak Lani sok diaturanan ka payuna. Halus Bapak Dewan. Sok dia. Bar Bapak Dewan Ibu Dewan.
Pamalayan, salut, salut, Bapak Dewan. Bapak Lati, salut, salut, Bapak Dewan. Bapak Dewan. Bapak Dewan. Salam. Saya aman. Pak. Gardu Ganjar, alhamdulillah. Hatur nuhun tapi alah. Terus. Geningan. Gardu Ganjar, alhamdulillah. Rata-rata Pak Ganjar rata. Wah, ayak ini. Gardu Ganjar Katampi alah. Urang Pamalayan. Saya Bapak. Bapak Dewan sok diaur-aurkeun sok mangga. Bapak Dewan ini sok alah. Oh, kalet. Pasukan Pamalayan, mana? Alhamdulillah, sok mangga, sok aya. Alah, Bapak Lani, alhamdulillah hatur nuhun Bapak Lani Katampi, sok mangga aurkeun Bapak Lani ah. Alhamdulillah Bapak Lani. Terus Bapak Lani terus. Bapak Lani hatur nuhun Katampi Bapak Lani hatur. Pamalayan mana? Alah. Terus. Hatur nuhun Katampi Bapak Lani hatur nuhun pisan. Aya kene. Aya. Sok mangga dinya sok. Sok anya palura ya dong, palura. Ibu saran saya. Bapak Lani, alhamdulillah. Bapak Lani. Aur-aur Raja Sawer. Bapak Lani. Raja Sawer. Bapak Lani. Raja Sawer. Sawer deui. Bapak Lani. Raja Sawer. Bapak Lani. Raja Sawer. Bapak Lani. Raja Sawer. Atur nuhun Bapak Lani. Aya kene. Aya kene sok di atas deui sade ye. Saya. Ayo terus. Majang. Pamalayan, hadir Kabayun. Raja Sawer. Raja Sawer. Terus. Raja Sawer itu ayah alhamdulillah. Wilujeng itu. Atur nuhun
hatur nuhun sok deh majeng deh aya kene sok di keluarga sadayana sok manajeng anu di bumi tujuh arah berubah. Ayak ini diantos deh sok kapayun. Hatur nuhun sok aya kene di keluarga sok sadayana sok mangga kapayun Aya kene. alah ayak ini di atas sama Kak Payuna. Sok Kak Payuna di atas sok. Masih Bapak Lani sareng Bapak Dewan sok. Sok kaukeun jeung sok ayo. Bapak Dewan
Aya kene sok jantos. Tembang irama Melayu sepi sirama orang kami berjuang buat bapak lani deui anu Hatur nuhun ka Bapak Dewan sadayana rek-rekanana ka Bapak Lani hatur nuhun. Wilujeng hatur nuhun. Aya kene sauna terus ayo lanjut. Aya kene Bapak Dewan, Bapak Lani, aya kene. Beres ya teh? Alhamdulillah nya. Pi, jadi moal? Jadi. Sa anjeun? Jadi. Hah? Api Jalu jadi? Jadi. Sok sa anjeun cenah teh Api Jalu. Sok diantos pi ah. Tenang pi nukeran mah dieu pi aya. Regocengan aya. 2000-an. Hah? 2000-an mah dilantin atuh pi. Sok dia, sok ah. Sajeun. Oke, segenap japinya sok. Gunung Betepang Gunung Betepang Sok apa yang lu? Salira Api Jalu Api Jalu anu sabar. Manis imuna Sok kapain ah Api Jalu? Api Jalu dari rumana saya rupina Api Jalu kuhoyong diga
ikelan pi ikelan sok siap Apih Jaluk alhamdulillah supaya tidak selek ya aduh sahana pena salira kagosa kasete kabina-bina aduh Apih Jaluk sahana Rata-rata api jaluk sahana ikel pi Apih Jaluk sahana Apih Jaluk deui kapayu raja sawer Raja Sawer Jaluk Apih Jaluk deui Api Jaluk Api Jaluk jaluk Api Jaluk Api Jaluk Api Jaluk anu kerehan Api Jaluk Api Jaluk Api Jaluk sabi Api Patang Manis Jaluk kadot bocor saudara Pagadang bocor senirupin Payunan Pagadang bocor deui aya kuhoyong kenal Pagadang bocor sahana kadot duh bocor sok kapayun sahana mirna salira bocor alah raja sawer Bocor
Raja-raja sawer. Atur nuhun, atur nuhun. Aya kene atur nuhun ka Pijalu sareng Kang Kadet Bocor atur nuhun. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyaon nih senani nyaon. Allah, alhamdulillah. Ya, Kita kurang nyumput deh. Pak. Usah bapak-bapak mah cicing bae, ku abi mau diberi jatah bapak mah. Jangan tuh bagi-bagi bapak oge ngali. Walah mau diberi bapak mah tergigel. Balikin we bakonya bapaknya ya. Nah, Surutu wes surutu. geus jang. Kan bae bapak mah teh kabagian oge teh naon. Keur naon da bapak mah nya. Kemana? Pelaminan tadi. Ya. Sudah wala ka mana teh? Panonna alus, irung alus, bibir alus, ditempoti hareup digigir meni mulus, ngan hanjakal pisan kalakuan jiga setan, gunta ganti jaluk teu sirik nanggal bingung. Loba nu bangor, nah aku naon nu bangor, loba nu geulis, siga nama ngarasa saing hade rupanya bapak bisa payu kasasaha tungtungna jadi cilaka kulit kelir koneng jangkang jauh untuna bodas tipung tariku bibir bedeng-bedeng nyawer hayam panacokan kopi susu ngan naha atuh betimu murah geprek riprek jadi luntang ulah bangga bisa gunta ganti jaluk komo jeung poho kana baju. Aduh, bahaya dah wala. Geus poho kana baju mah baru dibulikir we tuluy meureun. Bapak sabar tadi baju. Da barudak ayeuna mah sok kararitu geus poho kana Purwadaksina. Poho kana Temah Wadi. Da moal urang Yuda mah balalager. Alhamdulillah aya hiji lembur hiji kampung nu di daerah Serang teh masih mempertahankeun seni sareng budayana deul da wala. Masih kental keneh di dieu mah. Ngan omat urang salaku kolotna teh kudu wanti-wanti ka barudak urangnya. Kudu bisa mihapekeun barudak-barudak anu aya di dieu teh generasi